Capek. Urang jeung maneh geus lila hubungan. Urang jeung maneh geus lila duduaan. Pikir geuraku maneh. Naon salah urang ka maneh? Naon kurangna urang ka maneh? Dararasaan mah ti masalah kejujuran, pengertian, kesatian jeung pengorbanan kabeh ku urang geus di jalanan. Tapi nah bet kieu babalesna. Mun nyatana maneh geus eueuh rasa, sok gancang bebeja. Urang selalu salah di mata maneh. Urang jelema, maneh jelema. Kuduna maneh bisa ngarasa kumaha rasana saat perjuangan teu pernah dihargaan. Sok ayeuna mah kumaha maneh? Najan urang nyaah keneh, urang siap kaleungitan maneh. Najan kanyaah urang geus gede pisan karasa, ieu sabar aya batasna. Urang capek.